Abah rek leumpang deui. Bade menuju ayeuna kukulilingan dah. Waktosna ayeuna nembe karek 4.30, masih panjang. Nah, masih panjang ayeuna nepi ka magrib teh masih lami keneh. Tinggalan. Oh, wargi-wargi. Abah keur leumpangan tuh aya kolam. Ayeuna mah nganggur we kolam teh. Teu aya nu nguseup gratis oge teu aya. Dawa. Oh, iwakna ieu ikanna tos teu araraya da kulan musim halodo. Tingali tuh kalakah malilarian ieu we eupan cacing ke dieu cenah. Rek ngala betok gabus. Nah, tinggalan wargi-wargi sepanjang jalan teh ngear we abah teh naroweco. Nah, abah teh kalah naroweco we ngear. Katingali ku wargi-wargi oge ngomongkeun gambar teh di video ku abah. Abah teh keur milari syariat, syariat hakikat, tarekat. Abah mah keur tekan syariat, keur ikhtiar. Mudah-mudahan aya kanyaahna wargi-wargi tuh tinggal, mudah-mudahan cing meunang pahala sakit sasi saum. Abah mah rek nembongkeun we videona. Abah teh anu ngaran Amang Tajudin, nu aya di YouTubean, nu aya di Facebookan, nu aya di TikTokan. Tah, lamun aya kanyaah subscribe ka abah, subscribe. Mun aya kanyaah mah YouTubeanana follow atuh, TikTokanana. Ah, kawargi-wargi kaduh, abah mengucapkan banyak terima kasih sertifikasina di wargi-wargi di dulur-dulur. Mudah-mudahan sasi saum ieu sing dibarokahkeun rezekina, panjang yuswana, urang kalihna saroleh. Mudah-mudahan sing menang kabarokahan, badana sing sarehat, sing panjang yuswa bari sarehat. Dah dadah. Abah haturkeun nuhun ka wargi-wargi kadulur. Abah parantos di tonton videona. Tah, wargi-wargi, lamun aya kanyaah sertifikasina ka si abah, ah, ketik wae Amang Tajudin nu aya di YouTubean, nu aya di Facebookan. Tah, tinggal abah mah teh can dibagikeun, can dibuka. Lamun aya kanyaah buka. Tah, engke mah ka kapayunna mudah-mudahan we sing panjang yuswa bari sarehat, sing garade milik, urang kalihna sing saroleh, omoh ayeuna sing salerdas. Tah, abah mah panjang nu dipihatur narios teh ka mana karep bade mengucapkan terima kasih, mengucapkan wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.